Asa geus lila ieu teh nungguan teh. Wah, bodo mah kitu. Kamarana si Epo jeung si Dun. Lah, aing ka imah heula lah. Daripada kesel nungguan, balapar deui aing ah. Ah, geuning can aya sasaha ieu teh. Kok janjian cenah ieu teh. Ah, mana euy si Bom jeung si Bang Dun euy. Can ngurunjung keneh wae. Anjir, kesel kieu aing euy. Balik janjian deui mah ah. Ah, aing ka imah heula kitu ah, ka imah heula ah. Kemana cenah ya si Bom jeung si Epul. Korek pararagoan jadi pos tapi can daratang we kieu. Anak geus teu ngareunah ge teh ka dieu deh. Lah, ngarokok lah sabatang lah. Kamarana cenah barudak teh. Ah, tinggalkan bae lah. Kesel nu ge. Hal itu masih kena usaha saha. Kamarana? Erek moal cenah teh. Oh, pantas geus di imah, geus dahar, geus mandi. Geus sagala rupa. Geus luar toel. Can aya keneh ka mana? Dah. Yey. Masih keneh can daratang ieu barenya. Heran aing mah. Kok janjian cenah ieu teh. Si Bang Dun eueuh, si Bom eueuh. Coba balik aing. Anjir, pusing kan pisan. Ah. Astagfirullahaladzim, can datang keneh wae manusia. Yang gara-gara ieu mah ya. Di jam 2 jam setengah nungguan ya. Ngomong rek ngariung cenah tapi eueuh nu datang. Teu jelas pisan ieu mah. Aduh. Aduh.